Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing sadayana, kapendak deui sareng Miss Lenia dina pembelajaran bahasa Sunda. Mudah-mudahan kalian dalam keadaan sehat walafiat. Lebet kana pangajaran 3 tentang kesehatan. Nyarita deskripsi. Nyarita deskripsi nyaeta nyaritakeun kaayaan anu sabenerna luyu jeung kaayaan hade atawa goreng. Dina nyaritakeunana teh kudu nyata pisan. Atau dalam bahasa Indonesianya yaitu menceritakan keadaan yang sebenarnya sesuai dengan keadaan yang baik dan buruk. Dalam menceritakannya harus sesuai dengan kenyataan. Lihat titenan contona. Di kuring dilaksanakeun kagiatan beberesih lingkungan sakola. Nu diberesihanana teh lain kelas bae, tapi sakabeh pakarangan sakola. Kagiatanana sok dilaksanakeun dina poe Sabtu. Sakabeh murid diwajibkeun milu kagiatan beberesih, kitu deui kapala sakola, ibu guru sareng bapak guru oge ngiringan. Atau di sakola aya dilaksanakeun kegiatan bersih-bersih lingkungan sakola. Yang dibersihkannya itu bukan kelas saja, tetapi seluruh pekarangan sekolah. Kegiatannya biasa dilaksanakan pada hari Sabtu, seluruh murid diwajibkan mengikuti kegiatan bersih-bersih. Begitu pula kepala sekolah, ibu, bapak guru juga turut serta. Sini ada komentar tentang kebaikannya dari tadi ya. Komentar kehadeannya ada 3, yaitu kegiatan beberesih dina sakola hade pisan utamana keur ngarojong kasehatan. Nu kadua, sakabeh murid wajib milu beberesih, nuduhkeun sakabeh murid mibanda tanggung jawab dina kabersihan. Nu katilu, kapala sakola sareng ibu guru ngiring beberesih, nuduhkeun kabersihan teh lain kawajiban murid bae, tapi kapala sekolah sareng guru oge ngaraos tinggal waler. Untuk komentar kegorengannya nyaeta dina kagiatan babarengan sok aya murid nu malah heureuy, nu balukarna bisa matak cilaka. Jadi ketika ada kegiatan bersih-bersih di kelas, sebaiknya kalian melakukan atau ikut kerja bakti yang baik, tidak bercanda. Nanti yang akibatnya dapat menyebabkan kecelakaan. Oke, jadi kalian harus pahami tadi isi komentar ada yang tentang kebaikan dan komentar tentang keburukan. Untuk tugas kalian pada hari ini yaitu buat karangan deskripsi satu paragraf sesuai dengan gambar pada halaman 62 atau 63. Tugas dikerjakan di halaman 64, boleh menggunakan bahasa Indonesia, tidak dikumpulkan, tetapi dikumpulkannya hari Kamis di bawah buku paketnya, nanti akan Miss nilai langsung. Cukup sekian pembelajaran pada hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.